Waalaikumsalam, Pak. Dalam, Pak. Alhamdulillah. Cuma ya. Pasti ya. Mun, nama di kaki ya geningan ya. Para jalmi, Pak. Anu damalna teh tilu jalmi. Opatan. Tiluan panginten. Tiluan opatan. Mun, opatan. Kumaha tah? Ayeuna geus kieu urang menang bantuan Ruti Lahu ti pemerintah teh. Alhamdulillah abdi ngarawaskeun bingah anu teh aya Bapak Dina kitu nya. Bingah anu saageung-ageungna atur nuhun terutama ka Bapak aparat desa. Terutama ka Pak Kades terutama kanggo ngabantos abdi anu sakieu panginten atos dibantos ku Pak Kades. Kan hampura wae nya tah Pak Bin sing banyak-banyak bersyukur tah ieu rezeki Pak Ipin kanya ah di pemerintah. Ternyata pemerintah teh gini nya ah ngan beureun bertahap tah ieu kabeureunan Pak Ipin. Taena Pak Ipin mah kudu bersyukur ngadoakeun alhamdulillah ka pemerintah. Alhamdulillah. Sok ah Pak Ipin ngadoakeun anu saageung-ageungna mudah-mudahan atuh Pak Kades panginten dipanjangkan yuswana, amin. Barokahkan rezekina, amin. Upami teh mah Pak Kades bade naik di, mudah-mudahan singkat pilih keluarga, amin. Nuhun pisan Pak Ipin. Ya, panggil Pak Ipin gitu ya. Ya, siap, ya Pak. Turun Pak Ipinnya, siap sabar Pak. Selamat kakak Pak Ipin. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat kakak. Tak apa kutu berbeda ya Pak Neta. Tak apa kutu berbeda. Karena kita juga berbeda kita Pak. Baru waktu ini. Ya, assalamualaikum. Ya Allah, moga-moga naon rupi anu di tepat janjangkeun ku Pak Kades sing janten kasayan sing tiasa ayeuna kan tarima mangpaatna di dunia oge di akhirat.